nya kunaon jelema-jelema anu aya di kota besar hayang healing teh ka gunung ka puncak kitunya. Ka leuweung ngageledegan naon. Banding ku hayang tiis ceulih herang panon euy. Padahal definisi tiis ceulih herang panon eta teh sebenarnya aya di nu hate urang, anjir beratnya. Bradek di gunung di mana pasti geus tepi ka gunung teh hayang balik di ka kota naon. Da anu tiis ceulih herang panon mah hatena. Ya. Jadi berat poe nama euy filosofina. Tiis ceulih herang panon. Itu adalah utopia. Mau bisa selama Anda hidup dan bekerja dan bertarung, pasti Anda tidak akan tiis ceulih herang panon. Tapi lamun tiis ceulih herang panon definisina jero nya teh dinu hate. Dek dinu saganeng naon pun dek di pinggir rel kereta api ge tenang we. Dah tiis ceulih herang panon teh bener-bener aya dinu hatena. Lain dinu ceulih secara fisik. Kitu we beratnya ajaran Sunda teh atuh.